celananya ya. Tes. Kalah laki ke belakang kayak kedengaran tuh. Kesana kedengaran. Belakang kedengaran, angkat tangan. Angkat tangan ke belakang. Gak kedengaran. Jadi itu. Dan nanti itu. Iya, nanti itu. Tes. Tadinya dah. Ringan hiji mah. Ya, udah tadi itu. Atau ada balikin gitu. Kadia. Nah, ibu-ibu di situ kedengaran tuh. Jadi. Nah, semua jadinya we. Eh, lagi ngomong di situ. Dah, cuma. Tes, ibu-ibu kalau itu pada montai, kada mau angkat tangan, anu kada mau angkat tangan. Ya, yang laki-laki anu bulan itu kada montai. Ya, dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Kadulur-dulur sarerea, alhamdulillah urang muji syukur ka Gusti Allah. Rehna dina sore Sabtu ieu masih keneh dipaparinan kesempatan taufik hidayah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala eta aya dipayuneun salah sawiosna maqamna waliullah anu salapan anu mana dipayuneun urang ieu adalah seorang waliullah anu jenenganna seueur salah satuna jenenganna adalah Raden Joko Samudro asal muasalna. Lajeng kaduana jenenganana nyaeta Prabu Samapta jenenganana. Oge nu katilu jenenganana anu populer nyaeta Raden Paku Ainal Yakin ya radhiyallahu taala anhu. Nah, anjeunanana adalah salah sayosna waliullah anu salapan anu nyebarkeun agama Islam di Pulau Jawa anu gelarna adalah Sunan Giri. Sunan Giri Raden Paku Ainal Yakin. Anjeunanana putra seorang ulama, seorang waliullah anu keturunan junjunan urang para habaib. Karena 99% anu pertama nyebarkeun agama Islam di Pulau Jawa khususna umumna ke seluruh penjuru dunia adalah para putra putuna junjungan urang Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah sayosna nyaeta aya seorang ulama waliullah anu behdieu lah dina sejarah mah jenenganna nyaeta Syekh Jamaluddin Akbar. Syekh Jamaluddin Akbar anjeunna kagungan putra di antawisna putrana tilu ya nu hiji nyaeta Syekh Barokat ya Syekh Barokat Zainul Alam hiji anu kadua putrana nyaeta Syekh Ali Nur Alam Syekh Barokat sareng Syekh Ali Nur Alam ya nu katilu nyaeta Syekh Ibrahim Asmorqandi itu tilu ya. Nah anu mana
Syekh Jamaluddin Akbar anjeunna kawitna di Timur Tengah lajeng anjeunna palaputrana atos kadarieu ka Pulau Jawa nyebarkeun agama Islam akhirna anjeunna oge ngersakeun angkat ka Pulau Jawa nyapupusna anjeunna di Trowulan ya jenengna nyaeta Syekh Jamaluddin Akbar di Trowulan Mojokerto ya. Nah, salajengna Syekh Ibrahim Asmoro anu kamari geus diuningakeun ya anjeunna dina nyebarkeun agama Islam teh angkat ka nagara Vietnam. Ya, di Vietnam kagungan garwa nya eta putri raja Vietnam. Nah, tidinya kagungan putra nya eta Sunan Ampel Raden Rahmatullah ya, maka diutuslah Sunan Ampel. Putrana itu Syekh Ibrahim Asmoro. Salajengna anu kadua Syekh Barokat Zainul Alam kagungan putra. Putrana nyaeta Maulana Malik Ibrahim nu di Gresik. Jadi itu adalah sanaon sabraina, sabraina. Etos. Lajeng Syekh Ali Nur Alam ya. Putra nu katilu kagungan putra Raja Syarif Abdullah Raja Mesir. Raja Syarif Abdullah Raja Mesir itu kagungan putra nyaeta putra nante Sunan Gunung Jati Kangjeng Syarif Hidayatullah ya. Jadi itu adalah sadayana pada serumpun keluarga pada keturunan junjungan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyawe Kangjeng Syekh Ibrahim Asmoro itu kaungan putrana nu aya dina sejarah dua. Hijinya eta Sunan Ampel Raden Rahmatullah. Kaduana nyaeta Maulana Ishak ya. Nyari Sunan Ampel kaungan putra nu tadi dijarahan nyata Sunan Bonang, nyata Sunan Derajat itu putrana Sunan Ampel. Nah, salajengna nya saderekna nyata Maulana Ishak kagungan putra. Putrana ieu nyata Sunan Giri Raden Pakuwaena yakin. Kisahna unik. Salah sawios waliullah nu kisahna unik. Anu persis sareng kisahna kelahiranana Kangjeng Nabi Musa alaihi salam ya. Karena kawitna Ramana Sunan Giri itu nyaeta Maulana Ishak ditugas menyebarkan agama Islam di Aceh Samudra Pasai. Nah, tidinya anjeunna teras angkat ke Pulau Jawa ditugas ngislamkeun Raja Hindu Blangbangan anu jenenganna eta Raja Hindu teh Raja Menak Sembuyung ya. Nah, ceritana ya Maulana Ishak angkat di mana tadi itu di Pasai Sumatera ke mana tadi ke Blambangan ya ke Banyuwangi ya. Anjeunna lajeng kholwat ujlah tatapa di gunung kersana Allah nu agung dina saat eta kerajaan Hindu Blambangan datang wabah penyakit COVID mun ayeuna mah ya corona mun ayeuna mah wabah penyakit anu teu bisa dicagerkeun ku sahawae. Akhirna ieu raja Menak Sembuyung anjeunna saembara saha wae nu bisa nyageurkeun penyakit wabah penyakit ieu mangka lamun lalaki rek diangkat menjadi minantu ya. Nyaloba anu ikut saembara itu teu berhasil ieu teu berhasil ya. Gancangna carios aya nu ngawejaan aya seorang pendeta Islam anu keur tatapa di gunung dibujeng gadinya uningakeun dihaturanan. Begitu dihaturanan anjeunna lajeng karomat anjeunna bahwa penyakit corona waktu harita ya wabah penyakit hilang seketika. Mangka kusabab hilang dina saat eta anjeunna diangkat menjadi mantu ditikahkeun we ka putrina. Putrina nyaeta Nyimas Dewi Sekar Datuk ya.
Ya, tika. Begitu ditika, ya Raja Blambangan masuk Islam seperti Raja Siliwangi Hindu Buddha di Pajajaran. Terus kagungan putra nyata Nyimas Dewi Sekardadu ditikahkeun ka Maulana Ishak teh. Kagungannya putra begitu lahir ya di antara patihna Raja Menak Sembuyu ya sirik. Nah, maka akhirnya eta si patihna tuluy memfitnah ya dengan itu dan ini anu akhirna ieu Kangjeng Maulana Ishak diusir di mana ti kerajaan Hindu Blambangan ya ngantunkeun putri anu nuju hamil. Putri nanya ada istri nanya eta Nyimas Dewi Sekardadu karena putrina barantos lebet Islam waliyatullah. Maka anjeunna teu kersa leungih di istana begitu caroge angkat deui ka ditu ka samudra Pasai anjeunna keluar ti istana cuman titip anjeunna titipna ieu Maulana Ishak nyaeta ieu orok satu anjeunna ngantunkeun Jawa Timur Maulana Ishak sumping heula ka saha ka sadaekna ka alo alokna nyaeta Raden Rahmatullah teh Sunan Ampel ya bisi isuk ning geto aya datang budak ya keh mihape pek pangdidikeun di dieu nyaeta putrana anjeunna ya engalna carios ieu putrana Maulana Ishak alias Sunan Giri teh dina sejarah dicarioskeun begitu dilahirkeun kekhawatiran ya karena memang di satu sisi soksien jadi bibit penyebar Islam di sisi lain Raja Menak Sembuyu atau daka incu ya karena kitu yang kebingungan akhirnya ibuna ngadamel peti. Nah pas kitu lajeng peti eta orok dilebetkeun kana peti. Tos orok dilebetkeun kana peti dialungkeun ka laut Selat Bali. Ya, maka karena anjeunna dialungkeun ka laut, maka sok disebat nyaeta Raden Joko Samudra. Ya, karena dialungkeun ke mana? Ka laut. Samudra teh adalah naon? Laut ya. Nuju angkleung-angkleungan di tengah laut sumping. Nyaeta kapal dagang kagungan sudagar istri nu beunghar jenengana nyaeta Nyimas Ageng Paniti. Nyimas Ageng saha Paniti itu adalah sudagar istri anu beunghar teu kagungan putra ningali aya nu angkleung-angkleungan peti di mana di tengah laut ku anjeunna dicanak saatusna dicanak dibuka teh bet naon orok anu kasep luar biasa lajeng diangkat ku anjeunna dikukut ku anjeunna dina yuswa 12 tahun akhirna dipasantrenkeun nyaeta ka Sunan Ampel Raden Rahmatullah cocok pesan ramana sekian tahun ke belakang setelah jana ngantun akhirna anjeunna dugi ka puluhan tahun di pesantren jadi ulama besar jadi waliullah terus kitu ditikahkeun we kasaha kaputrana Sunan Ampel masih keneh saderekna teh masih keneh kafisa braina ditikahkeun hohor nikah kaputrana Sunan Ampel kaputra guru asarna nikah deui anjeunna ka istri kedua jadi satu hari dua kali nikah ya. Itulah salah satu keistimewaan anjeunna. Engalna carios anjeunna saatosna janten ulama besar diangkat menjadi anggota wali sanga anu ngadengkeun kerajaan Islam Demak teh saderek sasaderek sareng pada rerencangan nu diangkat na rajana Raden Patah ya masih keneh aya persaudara anjeunna adalah salah sawiosna menteri nah, ya menteri itulah salah sawiosna sejarah singkat Sunan Giri Raden Paku Ainal Yakin Waliullah salah satu karomat
anjeunana. Salah satu karomat anjeunana, anjeunana karena memang kuna janten ibuna sudah gartea tipe orang mimpin dagang kemana ke Sulawesi, kemana ke Banjarmasin, kemana ke Ternate, ya. Nah, mangka anjeunana begitu mulih tadi itu sanes ngagaleuh dagangan. Justru sumping tidak kaditu kepentas teh sanes diical tapi dibagi-bagi. Dibagi-bagi. Ya sadayana CF, ya hartana teh. Ya satus dibagi mulih tidak itu. Ya mulih tidak itu kosong. Ya perahu, kapal, ya maka diusian ku anjir naku kesik. Sumping kadia ya naku naon. Ya nuku dunanya nak barang. Ya untungnya ya kalahkannya anak kesih ya tahu-tahu ya karomat aja nasi kesih begitu diangkat ke darat sadayana jadi emas ya, itulah karomat nawaliullah. Alhamdulillah urang ziarah di mangkom anjeunana naon anu didawuhkeun ku junjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa inna lillahi ibadan. Gusti Allah Ta'ala teh kagungan hamba-hamba nu luar biasa. Anu mana hamba ieu teh laisu bi anbiya, lain nabi. Hamba Allah ayat teh luar biasa. Tapi anu meskipun lain nabi, yagbituhumul anbiya wasyuhada. Para nabi, para syuhada pada kabitakeun ka hamba anu eta. Anu mana hamba nu eta la yakhafuna idza khafan nas wa la yahzanuna idza hazinan nas. Di mana usum-usum batur sieun soak nyeri perih aranjeunana nama teu aya kasedih teu aya kasusah enjoy enjoy saja batur aya kasieun aya kahariwang aya kasalempang aranjeunana kumaha tenang tenang saja di hari kiamat. Para sahabat tumaros ya Rasulullah manhum ya Rasulullah saha eta jalmi eta teh saha la'allana nuhibbuhum mudah-mudahan we atuh jisim abdi tiasa mencintai aranjeunana. Para sahabat jangankan para anak ajak para sahabat para nabi para rasul mika bita ka aranjeunana apalagi saha para sahabat. Para sahabat nyuhunkeun ka junjunan saha eta jalmi anu seperti kitu nu didawuhkeun ku Gusti Allah ala inna aulia Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun wali-wali Allah wali-wali Allah ya anu jauh dawuhan para sahabat la'allana nuhibbuhum anu mudah-mudahan nabi tiasa mencinta ka anjeunna karena para sahabat sangat anjeunna sakit geus jalmi jadi jalmi anu laluhung jalmi anu araragung teuleh hanaang teuleh lapar haus palay anjeunna dilebutkeun kana golongan jalmi-jalmi nu saroleh bari geus naon bari geus saroleh naon anu didawuhkeun ku junjunan urang Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhsyarul mar'u ma'aman ahabbahu dikumpulkeun na jalma di akhirat teh ya bisa teh apa kumaha anu dibuka cinta ayeuna dalam dunia kasaha urang ayeuna ngaidolakeun kasaha ngaidolakeun lumantar akan mihape kasarerea ulah sok ngaidolakeun jelema-jelema anu can karuhan ngabelaan ka urang malah tuh wabuhun-wabuhun acan ke orang nu diidolakeun teh artis nu diidolakeun teh Ronaldo weh eta teh manehna tarik ngabelaan ke orang oh bujeng-bujeng ngabelaan orang but manehna lagi can karuhan. Ulah sok ngabelaan jelema nu moal, ulah ngaidolakeun jelema nu moal ngabelaan ka saha? Ka urang idolakeun mah jelema-jelema anu bakal ngabelaan ka urang. Salah satuna adalah bedi tumah para nabi, para rasul, bedi na mah saha? Para wali-wali na Allah mudah-mudahan urang sadaya dikumpulkeun jeung kumpulan aranjeunana kacepretan leluberan barokah karomat syafaat aranjeunana. Urang mineng dengeng hikayat riwayat sejarah kisah dina Al-Qur'an Al-Karim anjing wae karena cinta ka wali sakali deui anjing wae karena cinta ka wali eta anjing jadi asuh.
asup na, asup ke mana? Asup ke sawarga, anjing kok, anjing kok. Bisa asup ke sawarga, hari anjing sok sholat tara. Anjing sok puasa tara. Hari anjing sok sedekah tara. Anjing sok ngaji tara. Kunaon si anjing bisa asup ke sawarga? Karena dina juru hatena aya rasa cinta ngaidolakeun wali Allah. Kumaha jelema? Kumaha jelema? Cukup itu jadi sanksi, cukup jadi sanksinya. Jadi dina hate diceung-ceung urang sampai ke kiamat ya, bahwa para wali-wali Allah Subhanahu wa taala oge di samping urang ziarah ka aranjeunna sakumaha biasa urang tawassul ngadamel cukang lantaran ngadoa ka Gusti Allah segala rupa pangabutuh-pangabutuh urang urusan pribadi, keluarga, urusan dunia, urusan akhirat, anu boga penyakit, apakah anu boga hutang, apakah anu boga kanyeri, apakah anu boga kasusah, boga kesulitan, moga-moga ku barokah karomatna wali-walina Allah, terutama wali Allah anu dijejarahan ku urang dina saat ieu. Allah Subhanahu wa taala engal-engal maparinan terbuka kana segala rupa. Amin ya rabbal alamin. Yuk sabumaha biasa salawat salam hula ka junjunan, ka para keluarga, ka para sahabat, oge ka para tabiin, oge ka para leluhur, para pengagung, para nabi, para rasul, para malaikat muqarrabin karubiyin, para wali, para ulama, para syuhada, para salihin, khususna nu kagungan ieu maqam Kangjeng Sunan Giri Raden Paku Ainal Yakin Waliyullah. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa nabiyillah wa habibillah sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala jami'il anbiya wal mursalin wa ala malaikati wal muqarrabin wal karubiyin wa ala jami'il awliya wal ulama wal syuhada wal salihin wa alayna ma'ahum. Assalamualaikum dara qawmi mu'minin. Assalamualaikum dara qawmi mu'minin. Assalamualaikum dara qawmi mu'minin. Antum sabiqun wa nahnu insyaallah bikum lahikun. Assalamualaikum ya sahibah hadzal maqam. Assalamualaikum ya waliyallah. Assalamualaikum ya waliyar rahmah. Assalamualaikum ya Kangjeng Sunan Giri Raden Paku Ainal Yakin waliyullah. Usulikum wa buruikum wa azwajikum wa dzurriyyatikum wa ahli maqbaratikum min jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wa rahmatullahi wa barakatuh. Ushidullaha wa malaikatahu wa anbiya'ahu wa jami'a khalqihi wa iyyakum bi anni syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul sallallahu alaihi wasallam wa asyhadu annakum waliyun min auliyaillah. Fajazakumullah afdhalal jazaa wa radiya ankum afdhalar ridha 'adadar ramli wal hasa wa 'adada ma ahata bihi ilmuh wa maddana bimadadikum wa a'ada 'alaina min barakatikum wa karamatikum wa syafa'atikum wa nafahatikum fid dini wad dunya wal akhirah ila arwahikum wa ahli maqbaratikum. Syaiulillahi al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad dolam ya Allahu kubwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad.
Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. La ilaha illallah wallahu akbar walillahi walhamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza wa min syarri nafathati wa min syarri hasidin idza. La ilaha illallah wallahu akbar walillahi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi gfirli, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudan lil muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun, walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yu'minun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardhi. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idznih. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima syaa. وَاسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِنْ تُبْدُوا مَا فِي أَنْفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهُ وَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. آمَنَ الرَّسُولُ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِ مِنْ رَبِّهِ وَالْمُؤْمِنُونَ. قل ونعمنا بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا اغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا أرحم الراحمين. رحمة الله وبركاته عليكم وعلى بيته إنه حميد مجيد. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل بيته ويطهركم تطهيرا. إن الله وملائكته يصلون يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك سيدنا محمد وعلى آل
سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلوات إبراهيمية اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد عدد خلقك ورضا نفسك وزينة عرشك من دون كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم من كل ذنب وأتوب إليه نويت ذكرك وتقرب إلى الله أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله
Muhammadur Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam fi kulli lamhatin wa nafasin adadama wasi'ahu ilmullah kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namutu alaiha nubasu wa inna insya'Allah minal aminin birahmatillahi wa karumih jazallahu anna sayyidana wa nabiyyana muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa ahluh jazallahu anna sayyidana wa nabiyyana muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa ahluh jazallahu anna sayyidana wa nabiyyana muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa ahluh subhanallah wa bihamdihi subhanallah ilazim subhanallah wa bihamdihi Subhanallah al-Azim Subhanallah bihamdihi Subhanallah al-Azim Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa barik wa sallim wa arda an jami' sahabati wa qurabati wa tabi'in tabi'in lahum ihsanin ila yaumiddin amin ya Allah ya rabbal alamin alhamdulillahi rabbil alamin hamdahi wa binah wa yukafi wa zidah ya rabbana lakal hamka ma yamakuni jadali wajika wa nazimi sultani Allahumma azibna ala qiraatina hadha sawaban jazila wa ajar minka azimah wa taqabulanna qabulan hasanan jamilan jalila wa nuliha wa nuqadimuha ila hadrat habibika sayyidina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa azwaji wa dhuriyati wa ahli baitihi radhiyallahu anhum wa ila ruhi jami'i al-anbiya wal mursalin malaikati muqarrabin karubiyin awliya wal ulama wa syuhada wa salihin wa ila ruhi jami'i walidina wa masyaihina wa amwatina wa man ahsan wa liman lahu haqqun alaina khususan ila ruhi ashabi awliya intis alladhina nasyaru islam fi baladi jawa khususan ila ruhi sahbi hadha Al-Maqam Abdika Wali Kangjeng Sunan Giri Raden Bangku Aina Yakin Wa Usulihi Wa Puruihi Wa Azwaji Wa Zuriyati Wa Ribaitihi Rabbi Allah Anhum Allah Ila Arwai Jami' Ahli Kubur Muminin Muminat Muslimin Muslimat Khususan Ila Ruhi Ila Ruhi Allahumma anis wahshatana wahshatahum warham gurbatana wa gurbatahum waghfir dhunubana wa dhunubahum tajawaj an sayyiatina wa sayyiatihim wa taqabbal hasanatina wa hasanatihim wa adhi alihim warhamman indik wa jali jannata manzilana wa manzilahum wa maskanahum wa ma'wahum wa ma'wana ma'ibadillahi salihin Allahumma anzir fi kuburina wa kuburihim nuran wa hudan wa rahmatan wa nimatan wa syafa'atan ila yawmil qiyamah Allahumma ya Allah ij'al kuburana wa kuburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al hufratan min hufaril niran Allahumma ya Allah amiddana bimadadihim wa a'id alaina min barakatihim wa karamatihim wa nafa'atihim wa syafa'atihim Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tabtinna ba'dahum wa gfirlana wa lahum wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim Allahumma ya Allah inna nas'aluka bihaqqi asma'ika al-husna kulliha wa bijahi nabika mustafa rasulika murtadha wa bihaqqi jami'i anbiya'ika wa rusulika ajma'in wa bihaqqi malaikatika al-muqarrabin wa akrabiyyin wa bihaqqi jami'i awliya'ika wa ulama'ika wa syuhada'i wa salihin wa bihaqqi ayatul Qur'an al-karim wa bihurmati sahibi hadha maqam abdika wa alika kanjing sunan giri radhiyallahu anhu wa inna yakin jami'i awliya'is alladhina nasyaru islam fi baladi jawa Nasaluka ya Allah an taghfir lana dhunubana wa tughfir lana sayyiatina wa takshif humumana wa tufarrij humumana wa tuyassir lana umurana wa tashfi mardana wa tarzuqana rizqan halalan thayyiban wa ghayra tafin
وأنت جعلنا أولادنا وذرياتنا من عبادك الصالحين يا الله وأنت حشرنا في زمرتهم وأنت مدنا في مددهم وأنت ثبت إيماننا يا الله وأنت جعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وتبلغنا يا الله زيارة حرمك وحرم نبيك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم سالمين قائمين فائزين مقبولين مرادين بعد مرات يا الله ألا تدع لنا في مقومنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضرا إلا كشفته ولا عينا إلا أغنيته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا حاجة من حوائج الدنيا ولا آخرة إلا قرنا ولا نفسه إلا قدرته ويسرده فيسر يا الله لنا أمورنا واشرح صدورنا ونور قلوبنا واقدم صالح أعمالنا توفنا مسلمين أحيينا مسلمين أحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين ولا ندمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على خير خلق سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب السر أسرار يوم القرآن الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين كرمكن بنونا تنقلكن سيرهنا pandangkan hatena hakikatna ka Gusti Allah syariatna ka hukum wali maqam wali Allah di alam kuburna hirup wali Allah di alam kuburna tuburup wali Allah kuningan ka urang ningalian ka urang ngadamun ka urang menyukun segala rupa pangabutuh urusan pribadi keluarga urusan dunia urusan akhirat terutama ulah pohok suhunkan kepada wali-walina Allah sangkan dipanggahkan iman dipanggahkan Islam dipaparinan maut husnul khatimah dijadikan jadi jelma anu soleh bisa ngemanfaatkan umur dipakai ibadah kagusya Allah Ta'ala dipaparinan anak anu soleh digeliungkan jeng riungan jelma anu saroleh kacapretan lulu beran jelma-jelma anu saroleh anu kurnya rian ilmu muka-muka sing engal dipaparinan terbuka buka ilmu anu manfaat oge moga-moga dipaparinan ku Gusti Allah digambilkeun rezeki dijauhkeun balai disehatkeun dina sagala penyakit lahir jeung batin serta nyuhunkeun ka Gusti Allah sing dipaparinan bisa ngadeus ka tanah suci Makkah kon mukarramah ka negeri Madinah al munawwarah dipaparinan rezeki maut husnul khatimah salamat di dunia bagi ya di akhirat kalawan dulu berat barokah na para aulia na Allah susunan kagungan ya makom kangjeng Sunan Giri Raden Paku Ainul Yakin ببركاتهم وكرماتهم وشفاعتهم وبسر أسرار أم القرآن الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بكل أمين mudah-mudahan sing jadi saksi jaga di umal akhir jadi catatan amal ibadah urang sararea moga-moga sing dikumpulkan sarang kumpulan aranjeunanna aya dina bawah baneran nabi urang junjungan kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam moga-moga segala rupa kegiatan sing jadi sabab dihapus dosa jeung sing jadi cukang lantaran dikabul doa pamitan Al-wada'u wal-amanu wa'udatu indakum
wa inda rabbi rabbil alamin syahadati wa misaqi ila yaumil qiyamah wa hiya syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam syarrabana wa syarrabakum biqauli la ilaha illallah sayyiduna muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila arwahikum wa ahli maqbaratikum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman kasarerea ayeuna rute lanjut moro ka Ampel denta ka Sunan Ampel Surabaya. Sunan Ampel Surabaya salat maghrib dina beus geus di mana geus waktu maghrib niat jama ta'khir. Maghrib ditakhir diakhirkan dihijikan jeung isya di mana di Ampel. Sasampeuna ka Sunan Ampel tong wakaloba acara wararudu salat maghrib jeung naon isya. Beres salat isya tong wakabalanya-balanya urang langsung heula jarah ka mana? Ka makam Sunan Ampel. Engke geus jarah insyaallah anu lalapar dek makan dek minum diberi istirahat satu jam ya nya sakitu kasarerea baik ibu-ibu heula dina bagian awe heula kaditu bagian kalala.